Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wal maqalatu tasyata sarta sareng ari maqalah nomor ke-18. Eta kala tos ngadawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyaratun nafarin ari 10 golongan. Eta layak bala moal narima insyaallah taala Allah taala salatahum kana salatna itu asyaratun nafar. Rajulun kahiji lalaki salanu salat itu rajul wahidan tingkahna bari sasoranganan. Faridan tegasna anu nyorangan bigari qiraatin kalawan tanpa maca Fatihah. Wattafaqo sareng geus sepakat sal Imam Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah wa ashabu sareng pirang-pirang sobatna ieu Abu Hanifah wal Imam Malik sareng Imam Malik wal Imam Ahmad sareng Imam Ahmad bin Hanbal radhiya mukami karido Allah Gusti Allah anu kaitu Imam Abu Hanifah ilaih ala sihati salatil makmumi kana sahna salatna si makmum bi ghairi qiraatihi kalawan tanpa babaca macana ieu si makmum syai'an kana hiji perkara minal Fatihati tina Fatihah. Wa rajulun sareng lalaki layu adi anu teu mayar ieu rajul azakata kana zakat. Layah rujuk tegasna ngaluarkeun ieu rajul makana perkara yajibun wajib non ihrajuhu ngaluarkeun eta ma minal amwali tina pirang-pirang harta az-zakawiyati anu bangsa kudu dizakatan ila mustahiki ka jalma anu hak kana itu zakat. Qala tos ngadusa Allah taala ka jalma nu hak ayeuna nampana zakat. Qala tos ngadusa Allah taala wa wailun hari neraka wel eta lil musyrikin pikeun jalmi musyrik kabeh alladzina taisna jama-jama layutuna anu teu ngaluarkeun iladina az-zakata kana zakat. Pasamahum maka ngaranan Allah kaitu ayeuna musyrikin pasamahum maka ngaran ka eta musyrikin insyaallah Gusti Allah. Pasau maka ngaranan ieu ayeuna kitu Allah kay pasamahum maka ngaran kitu kaum salih Gusti Allah musyrikin ka pirang-pirang jama musyrik. Rajulun sareng lalaki ya ummu anu ngimaman ieu rajul kauman ka kaum wa hum bari ari kaum lahu kaitu rajul eta karihuna anu ngarewa kabeh. Wala alaihi salatu wassalam tos ngadawu Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam salah satun ari tilu jelema eta la tujawijub dengan liwatan non salatuhum salatna itu salasah adzanahum kana pirang-pirang cepilna itu salasah al abdu kaja abid al abiku anu ayeuna kabur hatta yadiya sehingga balik deui itu si abid abik. Amratun sareng awewe batat anu ayeuna nginep itu si mar'ah wa jaujuha bari ari ayeuna salakina mar'ah alaiha kaitu imro'ah batat anu ayeuna nginep imro'ah wa jaujuha bari ari salakina imro'ah alaiha kaitu imro'ah eta saitun anu bendu. Wa imamun sareng imam amma anu ngimaman ieu imam kauman ka kaum bahum bari ari kaum eta lahu kaitu imam eta karihuna nu ngarewa kabeh. Warajulun jeung lalaki mamlukun anu dimilik abikun anu ayeuna kabur Aisyahun tegasna awak-awakan rukikun anu ayeuna jadi budak zakaron kana eta rek lalaki ayana itu si sahos unsan atau awewe harobanu kabur ieu sahos min saidihi ti gustina itu sahos. Qala alaihi salatu wassalam idza baqat di mana-mana ayeuna kabur sal abdu hiji hamba lam tukmal maka moal ditarima lahu pikeun eta beneun salatun salatna
Api riwayatin sareng eta tetep dina ayeuna hiji riwayat pakot kafaro ari lapat pakot kafaro hartosna pakot kafaro mangka teman-teman kufur ieu si abid hatta yarji'a sehingga balik deui abid. Warajulun sang lalaki syaribul khamri anu ayeuna syaribun anu nginum al khamra kana arak mudminun tur anu ngalanggengkeun. Qala alaihi salatu wassalam istanibu kedah nebihan alaihi kabeh al khamra kana nginum arak. Bainaha makasina ya khamr eta ummul khabaisi biangna pirang-pirang perkara anu kotor. Imro'atun sareng awewe batat anu nginep ya imro'ah wa jauja bari ari salakina imro'ah eta sahitun anu ayeuna bendu alaiha ka itu imro'ah. Qala alaihi salam salah satun ari tilu jelema eta layak baru manarima mal narima sallallahu Gusti Allah lahum kaitu salasah salatan kana salatna walatas anu jeung ayeuna moal naik ieu salat lahum pikeun itu salasah ila samai ka langit. Asakronu ka ieu jalma ayeuna anu mabok hatta yaswa sehingga ayeuna waras itu si sakron. Wal mar'atu sahitu sareng awewe anu bendu alaiha ka eta mar'ah sajaujuha salakina mar'ah. Wal abdul abiku sareng ayeuna abid anu kabur ala maulahu ti sayyidna atanapi ti dununganna itu si abid hatta yatnya sehingga balik deui ta abad wayadau mangka nyimpan itu abad yadahu kana pananganna abad bi yadi mawalihi tina panangan pirang-pirang ayeuna gustina itu si abad. Amraatun sareng awewe hurratun merdeka tusolinu salat ieu si imro'ah hurrah bigori himarin kalawan tanpa nganggo tiung. Bahwa ari himar teh eta saubun baju atau pakaian tugoti anu nutupan bihi kalawan saob sal maratu awewe rosaha kana sirahna itu si mar'ah. Wakilu riba sareng jaman nu ngadaha riba qala tos ngadawuh badum sapelina ulama waroda tos kawarid atanapi tos ayana hadis naon anna akalatur riba saesuna jalma nu tukang ngadahar barang riba eta yuhsyaruna bakal dikumpulkeun itu si akalah bi sifatil kilabi dina sifatana anjing wal khonajiri sareng pirang-pirang bagong min ajlihi latihim tina sabab arah-arah ayeuna ngahelahna atanapi ngareka dayana itu si akalatur riba ala akli riba kana ngadahar barang riba kama musiho sakumaha ayeuna geus disalin rupa. Saha ashabus sabti saha ashabus sabti kama museo sakumaha geus disalin rupa saha ashabus sabti pirang-pirang jalma anu ngalalauk dina poe Sabtu zaman Nabi Musa teh hatta tahilu sehingga ngahelah ngareka daya ieu si asab alas tiadil hitani kana ayeuna muru pirang-pirang lauk alatina haum anu geus nyegah ka itu ayeuna asab sa'allahu Gusti Allah anis tiadiha tina muruna itu ayeuna hitan ya Sabti dina poe Sabtu. Paparu mangka ayeuna ngeduk ya ashab laha pikeun itu istiad hidonan kana ayeuna talaga kakamaliran tako anu ayeuna tumiba ieu si anu bakal tumiba ieu si hitan piha kana itu atanapi dina itu hidon ya masabti dina poe Sabtu hatta yahudu sehingga ayeuna ngalap atanapi ngala ya ashab kana itu hitan yaumul ahadi dina poe Minggu.
Falamma fa'alu maka sama-sama ngadamel ayami damel asab dalika kana itu istiadul hitan masa khohu mangka nyalin rupa ka itu asab sa Allah Gusti Allah kirodatan kana jadi ayeuna kitu monyet honajiro sareng birang-birang babi wahakada jeung tah eta ayeuna seperti itu asab alladzina ari jalma-jalma yatahayyaluna anu ayeuna ngahelah atanapi ngareka anu gawe reka ieu si ladina ala riba kana riba bi anwa'il hiyali kalawan pirang-pirang warna-warnana ayeuna pangreka parupana helah wa innallaha ta'ala maka Allah ta'ala talayah patuh samar alaika Allah naon hialun ayeuna kitu pangreka naon hialul muhtalina kitu pangrekana atanapi helahna pirang-pirang jalma anu gawe ayeuna reka kabeh kadatah ieu kaul teh nukila katah ieu kaul teh nukila ayeuna geus ditukil ieu da minaz zawajir tina kitab al-zawajir wal imamul jairu sareng imam anu ayeuna nyimpang an Abi Darin diriwayatkeun ti Abu Dar qala ngaruh Abu Dar sami tunguping kaula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu tingkana ngadawuh ya Kanjeng Rasul yuja'u bakal didatangkeun naon bil wali kalawan ayeuna ratu yaumal kiamati dina poe kiamah payun badu mangka ayeuna dibuang ayeuna naon bihi kalawan itu wali ala jasri jahannam maka ayeuna kitu dasarna neraka jahanam Fayartaju mangka ayeuna guncang bihi kalawan ayeuna sabab wali naon al-jahru ayeuna kitu dasar neraka jahanam irtijajatan kalawan guncang temenan layap ku anu ayeuna layap ku bari henteu tetep minhu itu wali naon mafsolun ayeuna ugel-ugelan ros-rosan atanapi persendian cenah ila jalan ayeuna leungit itu si mafsol atanapi mifsol an makanihi tina tempatna mifsol lain kana mangka lamun aya tu si wali eta muti'an lillahi jamanu taat ka Allah bi amali dina amalna wali mado maka bakal liwat imali bisa liwat wali wa in kana jeung lamun aya wali eta asian jaman duraka in kharaqo maka bakal ayeuna kaduruk bihi kan sabab itu si wali non al jasru kenteng dasar neraka jahanam ayuhwa ayeuna jasu teh dasar beureun palataran neraka jahanam payuhwa mangka ayeuna kitu dikejeburkeun ieu si ayeuna kitu wali bihi kalawan ayeuna bihi ku sabab itu inhirok digejebur fi jahannam ka neraka jahanam miqdarohum sati alfamin dina ayeuna kira-kira 50.000 tahun rajulun sang laki la tanhawa anu teu nyegah ka itu rajul naon salatu salatna rajul anil fasya'i tina ayeuna pagawean goreng wal munkar sareng pamungkaran Raya jadu tambah-tambah rajul minallahi ti Gusti Allah ila bodan angin ayeuna semakin jauh. Nikilangi geus ditukil anil arif al mursyid di ayeuna zaman marifat al mursyid tegasna Syekh Mursyid
al amaru ari amal eta yansa'u bijil amal minal abdi jahamba ala suratil luqmati kalawan ayeuna rupa huapan hilan ayeuna kana halalna wa hurmatan sareng haramna hilan bahayeuna jihad halalna wa hurmatan jeung haramna Al-Maqalah tulisuna sareng al-maqalah mereka 20 eta qala tos ngadawusan Nabi sallallahu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu yan bagi ayeuna disuprih ayut labu tulisna disuprih didahili pikeun jalma nu rek asup fil masjid ka masjid naon asuhi solin 10 pirang-pirang perkara amalu hari kawitan asuhi salata ya ta'ahda kudu ayeuna ngaraksa atanapi kudu merhatikeun yasidahil hupaihi kana ayeuna dua mujahna dahir kana alas kakina cek urang nama awana alaihi atawa ayeuna kitu dua sendalna ayeuna dahil fadahuma dagesna ayeuna ya fadahu mangaraksa dahil kana itu hupaihna laih minan najasati tina pirang-pirang najis Allah takwa supaya tutumiba itu najasah fil masjidi ayeuna di masjid wa yabda sareng ngawitan ya dahil birijlihi kalawan sampean dahil ayumna nu ayeuna katuhu indan duluhi nalika ayeuna asupna dahil al masjidah ka masjid wa kullama halin jeung ayeuna ka setiap tempat syarifin nu mulya wa masareng perkara juhila anu disamarkeun naon haluhu tingkahna ma wa yanji'a sareng kudu ayeuna ngalaan ieu si dahilna lahu kana sendalna il al yusra nu kenca awalan dina kawitana inda wusulihi nalika nepina dahil babal masjidi kana lawang pantau masjid wa yuhita sareng kudu nurunkeun ieu dahil rijlahu kana sampean dahil al yusra nu kenca ala doria kana tonggong na itu sinaklu semayan ji'u razayana lumayan ji'u atau yang ji'a datapin razayana ketum ngalaan ya dahilna lau kana sampean dahil al yumna kana sedal nahil al yumna katuh Asalisui masani jeung ayeuna mereka duana eta ya kula ngucap dahil ida dahula di mana rek asup dahil aya roda tresna arep dahil aduhula kana rek asup ka masjid. A'udzu billahil azimi wa biwajhil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. A'udzu nyukeun pagrasa kaula billahi ka Gusti Allah al-azim agung wa biwajhi sareng ayeuna kalawan zat Allah al-karim mulya. Sultani jeung kerajaan Allah al-qadim minasyaitonir rajim ti setan diranjam. Alhamdulillah saya puji tetap kawan Allah Allahumma ya Allah sholli mugi-mugi maparinan rahmat atana pinambihan rahmat ayeuna Gusti Tuhan ala Muhammadin ka Kanjeng Muhammad wa ala ali Muhammad sareng ka keluarga Kanjeng Muhammad washabihi sareng para sahabat Muhammad. Bismillah wassalamun ala Rasulillah. Bismillah kalawan ayeuna nyebat asmana Allah wassalamun sareng ari kesempatan eta ala Rasulullah muga tetep ka Kanjeng Rasulullah. Wala malaikatilah san muga tetep ka malaikatna Allah Allahumma ya Allah iftah muga-muga mukakeun Gusti lana pikeun abdi sadaya abwaaba rahmatika kana pirang-pirang lawan panto rahmat Gusti innaka kana saestuna Gusti antara Gusti eta al-wahhabud zat an tukang ayeuna ngaparin awayaqulu atawa ayeuna ngucap si jalma Allahumma ighfirli Allahumma ya Allah ighfir muga ngampura Gusti li ka abdi dunubi kana pirang-pirang dosa abdi fakta sareng muga-mugakeun Gusti li ka abdi apa barahmatika kana pirang-pirang lawan panto rahmat Gusti Yamaya kulo terus ngucap ya dahil bismillah kana lafaz bismillah wa salisu jeung ari markatiluna eta ya salim muluk salam dahil ala ahli masjid ka ahli masjid wa yaqulu sareng ngucap ya dahil idalam yakun di mana-mana teu aya tapi hidi itu masjid al masjid tegas masjid sadun hiji jalma assalamu alayna wa ala ibadis sholihin assalamu alayka sematan kana lapat assalamu alayna assalamu kesempatan eta alayna mugatep ka urang sadayana wala ibadillah sareng mugatep ka pirang-pirang hamba Allah sholihin nu saroleh kabeh. Warobiu jeung ari marpapatna eta ya kula ngucap ya dahil asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah.
Al-hamisu jeung nomor kalimana eta ala yamura ulah ngaliwat dahil baina yaday musolli di ayeuna payuneun jalma nu salat. Payahrumu mangka haramna al-murur ngaliwat baina yaday musolli di payuneun ayeuna jalma nu salat. Wasitrotihi sareng ayeuna tutup-tutupna atanapi hahalangna ieu musolli. Salatan soyatan kalawan salat anu ayeuna sah. Sahih fi tiqadil musolli dina patekadan jalma nu salat polnatlan sanajan eta salat sunat. Wa lam yaji jeung ayeuna sanajan teu manggihan sal maru jalma anu ngaliwat torikon kana jalan ahoro nu sejen. Sulam yuqasir dina sakira-kiratun lalawara sal musolli jalma nu salat. Wa yajuju jeung meunang non al-muru ngaliwat ida toro di mana-mana kapaksa ilaihi kana itu murur. Ida toro di mana kapaksa itu sidahi ilaihi kana itu murur. Liin qadi nahwi gorikin pikeun nyalamatkeun saumpamana jalma nu ti teuleum alal mu'tamadin nurutkeun kaul mu'tamad. Bal naqala balita ayeuna geus nukil sal imam hiji imam yang nilai mati ti pirang-pirang imam jawazahu kana meunangna itu murur. Lam yajid lamun teu manggihan dahil torikon kana jalan wahada ari yakil eta dhaifun qaul dhaif amma in qasura anapun namun lalawara sal musolli jalma salat bian sholat surahna salat musolli bimahalin dina tempat jalibu anu galipi na itu malon al-murur ngaliwat dari kal waktu tina eta waktu kal mutopi seperti tempat tawaf awat taroka atau ninggalkeun ieu ayeuna kitu musolli purjatan kana ayeuna kokosong pi sopi kudamihi dina jajaran atanapi dina baris payuneuna itu si musolli. Pahtija maka dipikabutuh naon lil mururi pikeun ngaliwat baina yadayhi di antara payunan musolli. Isadiha pikeun nutupna itu purjah. Wala yahrumu maka teu haram itu murur wa intan dan sanajan bilangan non asupupu pirang-pirang baris tau jajaran. Wasadisu jeung ari nomor kagenepna eta layak malak demi gawe itu dahil. Fil masjid di masjid ya mali dunya kalawan pagawean dunya. Kayabnya seperti ayeuna ngajual ya dahil aw yasari atau meuli dahil. Ayusanu sareng disunatkeun aya kulang ucap dahil inda ruyati dalika nalika ningalna itu baik lan sira be sang sira. La arbahallahu tijarataka kana lapad la arbahallahu tijarataka hartosna la arbaha muga-muga henteu merebati saalu Gusti Allah tijarataka kana dagang anjeun sing rugi. Sari suwa sapi jeung ari nomor ka-7 na eta la ya takala ulang ngomong dahil wi kalame dunya kalawan omongan dunya. Karena istidolatin seperti nanyakeun ayeuna barang nu leungit. Wayusanu sanu sunatkeun aya kulang ucap itu dahil inda sima idalika nalika ngupingna itu nasdidolah la raddahallahu alaika. La raddah muga-muga teu ngabalikeun kana itu dolah saaleuh Gusti Allah alaika ka anjeun. Wasaminu jeung aya mangka dalapan eta la yahruja ulah keluar dahil wala yajlisa jeung ulah diuk dahil hatta yusollia sehingga salat dahil rakaataini kelawan 2 rakaat. Lakin idza dahal tak tedapina lamun ayeuna asup anjeun al masjidil haram ka masjidil haram
Warota jeung ngarepkeun anjeun atwafa kana rek tawaf fal abdul mah kali utama nama eta antap da ngawitan anjeun bi tawafi kalawan tawaf heula sumatan witra niat anjeun berakaat ini kalawan 2 rakaat sunat tawafi kana sunat tawaf Fatihatul masjid sareng tahiyatul masjid ba'an tingkahna bari bareng-barengkeun Watasi jeung aya nu kasalapan eta layan hula wala asub dahil ila biwuduin lintang di kalawan boga wudu wayundabu sanu sunatkeun Iman bikeun jama lam yati anu teu ngadatangkeun ayeuna iman bitahiyati kalawan tahiyatul masjid naon sunat teh naon aya kulang ucap man arba'a marratin kalawan 4 pirang-pirang balikan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar moal tahiyatul masjid Patanda piu maka bakal narima katolak non al karohatu kamakruhan bidalika kalawan itu subhanallah ilaih. Wahadari yadalik eta sulam yatayassar dinasa kira-kira teu ayeuna jadi gampang. Lahu pikeun itu dahil non al wudu fil masjid di masjid. Qabla tulil pasi dina sapeme panjang na kapisah wa ila lamun teu lam yatayassar fala yakfi maka teu cukup non dalika itu subhanallah ilaih ditaksirihi kulantaran lalawanana dahir bitarkil wudu kalawan ninggalkeun wudu ma tayassurihi sarta gampangna itu wudu Siru jeung ari nomor ka-10 eta ya kulang ucap dahir ida koma di mana-mana ngadeg ya dahir subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Doa anu seperti bubarti majelis sami. Rawat ngariwayatkeun sa Turmudi Syekh Turmudi Imam Turmudi an Rasulullah sallallahu di Kanjeng Rasulullah sallallahu anu sesuna kanjeng Rasul eta kala ngadeg kanjeng Rasul. Menjelasa sing saja mundiuk man pi majlisin di masjid wa kasura sareng seueur pi di majlis naon lagotuhu rame-ramena itu majlis kakola maka ngucap man qabla ayakuma samemeh ayeuna ngadeg man bil majlis ti majlisna man dalika ayeuna kitu rupana eta majlis Subhanakallahumma kana lapan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik illa ghafara lintang tingampura insyaallah Gusti Allah lau ketaman ma kana dosa kana nu aya tama eta pi majlisi di majlisnya eta man dalika tegasna eta majlis warwiya sang riwayatkeun an Ali di Sayyidina Ali naon anau Sayyidina Ali ta kalau ada Sayyidina Ali Man ahaba sing saja menurut yaman ayak tala kana rek nakar yaman bil mikyali kan pirang-pirang takaran al awfa kana nu sampurna Fayakul maka ngucap eta siman akhir majlis dina akhir majlis man aw hina yakum atau nalika mangsa ngadeg man subhanaka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wal maqalatul aniyatu wal isuna sareng ari maqala ka-21 eta an Abi Hurairah radhiyallahu anhu diriwayatkeun ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi ti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salatu wa salate eta imadu dini tihangna agama kiwamu dini tegasna jadi ayeuna pangjejegna agama anu negahkeun agama kama anal amuda sakuma saestuna ayeuna tihang eta kiwamul baiti jadi ayeuna kitu pangjejegna imah anu negahkeun imah biasa sareng eta dina itu salat aya salat dina salat aya salin aya 10 pirang-pirang perkara zinul wajhi gereja ayeuna mapaesan ayeuna rarai wa nurul qalbi sareng jadi cahaya na hate Ruwiyato riwayatkeun naon anna sallallahu eta kala ngadawuh kanjeng ayeuna Nabi Salatu rajul ari salatna jalaki eta nurun jadi cahaya fi qalbihi dina hatina rajul Paman syaa sing saja manu karep minkum tirajan kabeh Paman syaa sing saja manu karep iman minkum tirajan kabeh pal yunawir mangka ayeuna
kudunya angan ieu man qalbahu kana hatina man. Rawahu Ad-Dailami. Warahatul badani sareng ayeuna jadi ngeunahna badan. Kuya diriwayatkeun anna sallallahu eta qala ngadawuh kanjeng Nabi kum ngadeg anjeun fasoli maka terus salat anjeun baina salat maka sihna salat eta sifaun jadi ubar. Rawahu Imam Ahmad wa Ibnu Majah. Waruya sang terus diriwayatkeun naon anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngadawuh kanjeng Rasul innallaha sayyidina Allah eta ida anjala di mana-mana rek nurunkeun Allah ahatan kana pancabahya minas samai ti langit ala ahli ardi ka ahli bumi soropaha maka bakal mengkolkeun Allah kaitu aha an umaril masjid ti pirang-pirang jalma tukang ngaramekeun masjid ku ibadah pasina. Rawahul Askari ngawetkeun hadis Askari wa unsun fil qabri sareng matak jadi pangbebetah fil qabri di kuburan. Wa manzilu rahmati sareng ayeuna jadi turun nyebabkeun turunna rahmat wa miftahul samai sareng jadi kuncina langit. Ruwiya tasriwatkeun anna sallallahu alaihi wasallam eta dawuh kanjeng Rasul as-salatu ari salat eta qurbanu kulli taqiyin jadi kaparekna saban-saban jalma nu takwa. Rawahul Qudai an Ali wasiklun sareng jadi ayeuna wasiklun mijani sareng ayeuna ngaberatkeun kana timbangan wa mardatu rabbi sareng matak ngaridokeun ayeuna Gusti Allah eta Nabi pangeran. Ruwiya tos diriwayatkeun naon anna sallallahu eta qala ngadawuh kanjeng Nabi mamin halatin teu pati-pati ari ayeuna hiji tingkah yakun nu aya alaiha ka eta halah sal abduh hamba eta ahabba lebih dibika cinta ilallahi mungguh Allah ta'ala min ayyarahu ti dimangningal Allah kaitu abad saja dan tingkahna ayeuna keur sujud yuafiru anu ayeuna musab ya si abid wajhau kana raina abid piturabi tina taneuh. Rawahu Tabrani wa samnu jannati sareng jadi ayeuna hargana surga nilaina surga. Ruwiya tos diriwayatkeun anna sallallahu eta qala ngadawuh kanjeng Nabi innal musolli sayyiduna jamanu salat eta layak rong yakti ngetrok musolli babal maliki kalawang pantona raja. Wa inna sareng sayyiduna kalakuan eta may yudim sing saja manu ngalanggengkeun man Qur'an babi kana ngetrok lawang panto yusiku mangka ayeuna bakal ayeuna ngadeuketan eta man ayub tahakana ayeuna bakal dibukakeun itu bab lahu kaitu man. Rawahu Dailami wa hijabun sareng jadi hahalang minan nari tina neraka qala alaihi salam ngadawuh kanjeng Nabi sallam as-salatu ari salat eta mizanun timbangan paman awpa maka sing saja menyampurnakeun man istaufa maka bakal amrih disampurnakeun eta man. Rawahul Baihaqi an Ibnu Abbas wal makna sareng ari maknana eta salatu ari salat eta mizanul iman jadi timbangan iman paman aupa maka sing saja manu nu nyumponna ieu man biha kalawan itu salat bihibdi wajibatiha kalawan ngaraksa pirang-pirang kewajiban salat wa mandubatiha sareng pirang-pirang pasunatan salat istaufa maka bakal nyumponan yesi man makana perkara wada nutus ayeuna ngajanjikeun insyaallah Gusti Allah bihi kalawan man minal fauji tegasna tina kabagjaan bidari sawabi di desa ganjaran wanajati sareng ayeuna kasalametan jadi kasalametan min alami liqabi tina ayeuna nyerina siksaan. Aman aku maha maka sing saja anu ngadegeun man kana salat ay salati tegasna salat pakod aku maka nyata ngadegeun man adina kana agama wa mataroka jeung sing saja meninggalkeun man kana salat pakod hadama maka nyata geus aya ngaruntuhkeun man adina kana agamana. Ruwiya tos diriwayatkeun anna sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi
Khamsu shalawatin aya 5 pirang-pirang salat eta man apa do sing sahaja mengaraksaman alaihina kana itu khamsu shalawat anatna kabuktos itu khamsu shalawat lahu katuman eta nuron jadi cahaya jadi cacaang burhanan sareng jadi ayeuna dalil pertanda dalil pertanda wa najatan sareng jadi ayeuna kaselamatan yaumul kiamati di poe kiamat malam halpi jeung siang sajalma anu teu ayeuna ngaraksaman alaihina kana itu khamsu shalawat lam takun maka moal aya itu khamsu shalawat lahu kaitu mante eta nuron jadi cahaya wala burhana jeung moal jadi pertanda wala najatan jadi moal jadi kaselamatan maka sareng kabuktosan eta man yaumul kiamati di poe kiamat eta mah Firaun bakal bareng ke jeung si Firaun Qarun sareng Qarun Hamana sareng Haman Ubay bin Khalaf sareng Ubay bin Khalaf Rohu Ibnu Nas